Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ayyuhal hadirun, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kaum muslimin anu mulia, Allah Rabbul Alamin maparing pituduh teu aya bekal numpang istimewana keur hirup di dunia jeung hirup jaga iwati takwa. Dumasar kana eta hal dugi ka Allah Rabbul Alamin ratusan ayat dina Al-Qur'an anu ngagero manusia supaya jaradi manusia anu takwa. Tecekak kuseruan dina Quran wungkul malah dugi ka syariat Islam diwajibkeun ka para khatib di anu khutbah teh dina waktu Jumaah khususna yen para khatib wajib ngagero ahli Jumaah sajumaah sakali supaya digero sina jaradi manusia anu takwa. Panggero eta khatib disebutna teh wasiat takwa. Ucapanana mah rupi-rupi nu kadang ku bapak aya menyebut ayyuhan nas ittaqullah, aya deui khatib anu nyebut ayyuhal hadirun ittaqullah, aya khatib nu nyebutkeun ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah. Terserah ucapan anu mungaran mah nu mimitina naon bae dek ayyuhan nas dek ibadallah dek ayyuhal hadirun nyangakeun, tapi anu wajib lahir biji tina lemaina khatib teh kecap ittaqullah. Hei manusia geura tarakwa, sabab moal aya bekal numpang mulia-muliana keur di dunia jeung keur di akhirat iwati takwa. Mali upami khatib hilaf lali poho teu ngucapkeun wasiat takwa, ittifaq ahli fikih yen eta khutbahna teh terjadi. Umar bisa gitu kewajiban ahli Jumaah di mana aya khatib anu lali teu wasiat takwa ulah asa-asa kedah langsung maparin peremutan sing sopan. Subhanallah subhanallah, lamun geus 3 kali dibere peringatan subhanallah khatibna ngingkig wae poho teu wasiat takwa ulah kapameng langsung wae salah sawios ahli Jumaah ngadeg harewoskeun kana cepilna khatib anjeun poho teu wasiat takwa. Lamun khatibna keukeuh wae ngabiur wayahna sina cari digentos ku salah sawios ahli Jumaah nu aya. Saking penting-pentingna tapi ka diamanatkeun ka para khatib supaya wasiat takwa. Eta teh nurutkeun ajaran Islam. Ku bangsa Indonesia diaku teu pancakaki, terutama umat Islam, boh Kristen, Hindu Bali, urang Buddha ngaku yen moal aya manusia numpang untung-untung na dunia akhirat iwati manusia nu takwa, moal aya manusia numpang bager-bagerna di alam dunia iwati nu takwa. Ceuk bangsa Indonesia. Buktosna pan malah di tentara mah ieu tentara unggul seseueurna. Tentara mah malah teu ka jadi sumpah prajurit pan teh. Sering simkuring nyaksian apel 1 batalion 2 batalion dibereskeun dinten Senin di antawisna simkuring sok jadi kiaina nagog gahareup tentara dibaca sumpah prajurit, kami prajurit Republik Indonesia yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Eta teh hiji bukti yen bangsa Indonesia ngaku teu pancakaki agama naon bae asal bangsa Indonesia ngaku yen moal aya jelema numpang bager-bagerna iwati manusia nu takwa, moal aya numpang untungna iwati nu takwa. Malah cikeneh tas apel atau simkuring bubar apel teh pamit ka komandan teh hayang ngobrol teh jeung kopral nu sumpah teh tadi cenah mah dipanggil
Kopral dipanggil ke jenderal teh, aduh, dada teh dikasih kadek rempan pan. Pral. Ini Pak Kiai mau ngobrol dengan kamu. Saya katakan. Itu biasa. Pan sok nyentak tentara namanya, saroge ibu teh. Biasa. Upami kagungan saroge ka tentara suntak-suntak ulah amek eta teh sopan tentara. Malah lamun tentara pulaya pelaya siga santri rek tahlil, dipecat isu kita. Tentara mah sopan teh nyentak. Saya kerjakan. Cenah pral tong sentak-sentak ieu mah da jeung kiai. Cenah aya naon Pak? Nu sumpah teh salira cenah sumohon. Ari anjeun geus takwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Cenah syukur. Kumaha tara tinggalkeun salat? Alhamdulillah, lebaran mah tara ka kantun. Wah, cilaka atuh. Dumasar kana eta hal simkuring jadi pangarti. Oh, kana takwa teh rata-rata jelema teh nyaho ngaran teu wawuh rupa. Ngarah naon atuh Pak Ghazali mani maksa-maksa teuing beh dituna Gusti Allah beh dieuna manusia. Tapi ka digiring-giring sina takwa sagala rupi mun antep we masing-masing ngarah bungah dunya akhirat. Malah hakikat nama segala rupi ibadah dina ajaran Islam Ibu. Sasaran pokokna mah sina takwa. Urang sahadat eta teh ngarah takwa. Salat ngarah takwa. Puasa ngarah takwa. Mun boga rezeki zakat ngarah takwa. Munggah haji ngarah takwa. Sasaran pokokna segala ibadah dina ajaran Islam ti ibadah anu pokok dugi ka ibadah anu cabang jeung ranting. Sasaran pokokna ngarah takwa. Dan nikahkeun jalmi ge eta teh ngarah takwa kawinan teh. Dari tengah takwa masanya nama teu kudu kawin. Dek naon kawin ka beak-beak rezeki jeung tanaga. Da dina pelebah sarena mun kawin jeung nu latur teh sarua we. Tapi naha atuh make kudu kawin segala ngarah takwa. Nya ngarah naon Pak Ghazali tepi ka digiring-giring sina takwa. Asa kabina-bina teuing jawaban anu pondokna mah keur jelema anu buta huruf pisan gampang ngarah bungah dunya akhirat. Titik. Ngan ari di payunan jamaah seperti kieu mah tangtu perlu ku jawaban ilmu meureunna. Sumuhun buru-buru jawab ngarah naon manusia make kudu takwa segala rupa. Tapunten jawabanana aya 3 gerentel. Sugan kahartos tu sadayana. Nu kahiji pangna manusia sina takwa teh lantaran Allah ngadamel ieu bumi jeung langit. Bumi lain bumi imah, bumi jagat jeung langit. Ieu teh nu Allah, sanes nu Pak Ghazali, sanes nu ibu, sanes nu Pak RW, sanes nu Pak Bupati ya jagat teh. Malah lain nu gubernur. Meureun nu menteri Pak Ghazali sanes, kawasna mah nu presiden lain, meureun nu nabi sanes. Kawasna mah nu malaikat sanes. Ieu jagat lain nu malaikat, lain nu nabi. Sanes nu raja lain nu presiden, sanes nu menteri lain nu gubernur, lain nu bupati, lain nu persorangan, tapi kagungan Gusti Allah. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat kursi teh ya. Ibu sok ngaos ayat kursi. Komo aya ayat dedemit nya. Da ayat kursi teh lolobana mah dijieun panglai we keur nyinggahkeun juri. Menangieun saha atuh Pak Ghazali ieu jagat teh? Menangieun nu bogana. Ceuk saha? Ceuk nu bogaana. Pangapunten nu aranom urang Eropa jeung Amerika nu di aku kiblat teh kumarudak ayeuna pan kiblatna teh eta. Sakedeung deui ge salatna teh moal mustaqbilal kiblat, mustaqbilal Eropa jeung Amerika kira-kiranya barudak nu teh nyahoan agama mah. Kulantaran palinter teknologina geus canggih deui di Eropa jeung Amerika barudak ayeuna udah urang pan kiblatna teh hampir kadinya kabeh. Di mana datang teh Eropa mah wah percaya we. Percaya. Tah urang Eropa jeung Amerika mikir ti baheula dugi ka ayeuna. Ti memeng Islam datang tapi ka dinten ieu. Can anggeus mikir saha nu boga ieu alam dunya, saha nu nyieuna iraha dek ruksakna, kumaha ngaturna keur dipalikir can pamat. Tapi kamasta kabaruta pahili jeung bujur monyet
eta teh ti memeh datang Islam. Nah, cek Allah bejaan Muhammad watir itu jelema nu ngagolak otakna para linter tapi can nyahoeun saha nu nyieun ieu jagat jeung saha nu bogana bejaan ku maneh. Pok we Allah ngadawuh huwallazi ja'ala lakumul arda anjeunana nu geus nyieun ieu arda teh jagat bumi arda bahasa Quran teh bahasa ITB nama arde PLN gini ardenya malah ari PLN anu teu pati apaleun mah euy ardeuna kana taneuhkeun arde teh taneuh teh cek Allah teh anjeunana nu geus nyieun ieu arda jagat keur naon Gusti dijieun ieu jagat lakum keur aranjeun kabeh manusia nu takwa Allah ieu teh nu nyieunna teh sabaraha taun babajali nyieunna ieu alam dunya Gusti Allah teh benten jeung ibu mah pan nyieun comrog aya jamna dalulan cek Allah enteng alah batan ngadahar deeng cepat kilat babari sesuai jeung rencana Gusti Allah bari teu ngarugikeun malah nguntungkeun disebutna dalulan huwallazi ja'ala lakumul arda dalulan enteng kabina-bina dalulan teh babari cepat kilat tapi sesuai jeung program ngarugikeun malah nguntungkeun eta disebut dalulan lamun gancang pincang bari ngaruksak lain dalulan disebutna ajalah mah pangajak setan cepat kilat tapi ruksak ajalah teh cepat kilat sesuai jeung rencana malah nguntungkeun dalulan cek Allah kami nu nyieun ieu jagat babari kabina-bina teu taunan sakecap dia jadi babari kun cek Allah jadi modern tah kapendak nama bahasa zaman kiwari bahasa barudak ngora Allah ngadamel ieu alam dunya maha modern teh cepat kilat sesuai jeung program bari nguntungkeun sanes nganggo lipstik modern teh eta teh lamun kadangu ku santri di kampung disebutkeun dadamelan Allah maha modern bisa muringkak buluk-bulukna naon salah harti marukan modern teh make lipstik dalulan bahasa agamana dalulan teh cepat kilat bari nguntungkeun teu ngarugikeun sesuai jeung rencana nu nyieunna ari urang mah nyangka modern teh nurutan Eropa ditaranjang lambai di beureumman putra ibu teh meuni urahay lambai teh ceuk ibu teh kunaon nyai beureum-beureum teh bibir teh meuni pahili jeung rambutan Purwakarta atuh ceuk putra ibu teh modern mak sanes modern geulis eta mah gumelis kenging babajali nu manggakeun ngan lain modern eta mah rok baracat dugi teu katingali palangkakan saur bapak teh nyai kunaon eta rok teh luhur-luhur teuing modern bapak nurutan Eropa sanes modern eta mah jalingkak jadi modern teh lain nurutan Walanda sanes nurutan Inggris sanes nurutan Amerika lain nurutan Rusia sanes bukan westernisasi tidak pula esternisasi tapi modern teh cepat kilat sesuai jeung rencana nguntungkeun bagi segala pihak jadi modernisasi teh percepatan ta Allah ngadamel ieu jagat teh sangat kilat sakata jadi kun jadi cek Allah ruksak jadi dalulan istilahna cepat we cek nini mah gampilna modern teh kilat kapungkur ka Mekah teh 20 dinten dina kapal laut teh ibu turun dina kapal teh tepi ka Camerok rarai teh eta teh kuno ayeuna mah 8 jam tepi ka Mekah bari salamet bersih modern ibu ge emut keneh tahun 50 di Bandung simkuring karek datang ti kampung ka Bandung menuju ngawitan sakola sadayana ge nyangu teh kapan ku suluh karet menang meuli ti Purwakarta ti Darangdan untuk kabeuli mapan ku saliara di pasisian mengesan manuar haur anu geus pinuh ku sireum teh gini bari hujan ngecrek teu boga uyah-uyah acaan ibu teh suluh teu daekeun hurung bapak budak rada hareeng pan ibu teh tepi ka belek panon teh gigisik bari nyarekan salaki gini teh gara-gara bapak sia aing sangsara kieu teh sanyana mah masing teu ka bapak maneh ge hansip ge butuheun aing bari gigisik eta teh kuno malah geuning leho segede-gede cacing paeh lol ari balangah mah gejlok kana angeun
Cek ibu teh kebeneran uyah semoga atuh leho-leho. Sugan bapak maneh ngadahar angeun jeung leho mah apet gitu. Eta teh kuno. Ayeuna mah digentos kompor setengah jam cai ngagolak. Tak kompor teh modern tinimang suluh kaseur mah. Nu baleunghar mah ibu di kota kompor ge dianggap kuno, digentos LPG 3 menit cai ngagolak. Modern teh LPG. Jadi modern teh cepat kilat bari teu ngaruksak sebab sesuai jeung program. Sesungguhnya umat Islam yang harus jadi kokojo modernisasi, tapi bukan westernisasi, tidak pula esternisasi. Percepatan yang sesuai dengan rencana, bari halal cek agama. Eta modern. Cepat modern. Kamari aya tatangga pribados kawin poe Senen ngajuruna Salasa. Eta ge modern. Ngan modern setan eta. Ajalah teh. Ajalah. Bejana mah urang Cimahi eta teh bejana. Sanes Cimahi ieu Amerika. Ulah sok gampang kasinggung. Cimahi Amerika. Kanggo naon atuh pagojali Gusti Allah ngadamel ieu bumi jeung langit cepat bari sagala aya. Ngahaja lakum keur aranjeun kabeh manusa nu takwa. Jadi di jeuna ieu alam dunya teh lain keur manusa nu teu takwa tapi keur nu takwa. Kapan loba pagojali nu teu takwa kasida seueurna malah kira-kira hiji berbanding 100 juta. Hiji nu takwa 100 juta nu enteuna. Jadi lamun penduduk di Indonesia 170 juta kurang leuwih meureunna nu takwana teh hiji sapotong. Ongkos cek pagojali ya dunya keur nu takwa, ari nu teu takwa pan sakitu lobana meureun teu meunang hirup, pek bae dek hirup mah. Ngan sing kagungan emutan nu teu takwa hirupna di alam dunya teh hakikatna mah nurut hirup kanu takwa. Keur nu takwa ieu teh jagat teh da bapa ge ngadamel bumi lain keur ucing pan. Sugan pawali kota bade nyunkeun IMB izin membangun rumah bade ngadamel rorompok itu watir ucing sabroleun rek ngajuru. Sok aya nu kitu tara. Tara keur anak we jeung keur bojo imah mah. Tapi lain hartina ucing teu meunang hirup dek hirup mah pek bae. Malah sagabeung mah ucing sok meulaan kulem pan dina kasur nu ibu. Kasur dipoe spray diistrika diberes-beres kerejut meusan ge. Dan buhung ke peuting boga rencana jeung bapak budak. Ibu mah nincak-nincak acan ucing mah pan geus ngeukepan guguling. Meunang sanes meunang up to you kumaha sia. Nganu jadi persoalan ucing tong mineng teh ngising dina kasur nu boga imah. Itu persoalannya. Manusia nu teu takwa meunang hirup di alam dunya pek bae. Malah sabenerna mah seueuh keneh nu teu takwa jeung nu takwa mah di alam dunya teh. Manusia nu takwa mah can ngajaran sare jeung awewe nu teu dikawin. Nu teu takwa mah dipapai. Manusia nu takwa mah can nyahoan asa kumaha arak, nu teu takwa mah 7 dreum. Meunang lain meunang kumaha maneh we. Ngan nu jadi persoalan manusia nu teu takwa entong loba teuing tingkah laku nu matak ngantegan ngagokan ngahalangan kana usahana manusia nu takwa. Sabab ieu alam dunya ku Allah dijieun teh keur nu takwa supaya dieusian ku nu takwa, ngarah dibangun ku nu takwa supaya diatur ku manusia anu takwa. Sabab moal aya nu bakal bisa ngatur jagat kalawan beres roes iwal ti manusia nu takwa. Kahartos wae itu. Jadi sina takwa teh nu kahiji dek dipercaya ku Allah ngeusian ieu jagat, ngatur ieu jagat, ngabangun ieu jagat. Sabab moal beres jagat alam dunya kagungan Allah lamun lain diatur ku manusia nu takwa. Geuning pagojali di Eropa ge jeung Amerika boro-boro takwa can disunatan-sunatan acan tapi lancar sosial ekonomina. Da lain masalah dunya wungkul hayang untung di dunya jeung di akhirat. Bisa jadi alam dunya bakal beres diatur ku nu teu takwa, beres bari bunga di alam dunya tapi akhirat teu kapanggih naon-naon. Tanu matak ngarah untung dunya akhirat teh pek urus nu takwa. Atur ku maneh, bangun ku maneh, eusian ku maneh. Ucing ge pek sina ngilu hirup ngan ulah mineng ngising dina kasur nu boga iman. Hiji tah jawabanna. Hadirin kaum muslimin, anu kadua sing emu tadinya ngarah naon takwa tilu jawabanna teh karek hiji tah. Nu kadua
pangna manusia sina takwa teh lantaran Allah ngadamel ieu alam dunya teh teu abadi, teu langgeng. Sok loba barudak urang pandari nuju bobogohan ngirim surat ka pamajikanna teh geuninnya dirayu teh cintaku padamu nan abadi. Abadi di Hongkong. Dua rebo atas kawin ge bosen. Memeh kawin menikah dulu sika kocop genyer curugna ge. Ngamakanana persis seungit permen 3 rebo wetas kawin persis cucuru tas ngajuru kan. Bohong teu aya nu abadi di dunya mah da dijieuna ieu jagat ku Allah teh teu abadi, teu langgeng. Sementara nu mataksina takwa teh lantaran di alam dunya sementara. Ku lantaran sementara di dunya mah silih dagoan. Cager sementara ngadaguan gering datang mah pan cager teh leungit. Gering sementara ngadaguan cager. Beunghar entong sombong sementara ngadaguan sangsara. Sangsara nyampurkeun pan leungit beunghar teh. Keur sangsara tong tepi ka maehan maneh, sementara sakedeung ngadaguan beunghar. Beunghar datang mah da leungit kok sangsara. Osok aya bareng kitu sugan di ibu teh nya beunghar nya sangsara, osok aya nu kitu. Tara osok aya nu ngaheot bari dahar. Tara aya di mana ngaheot liren tuang, di mana tuang liren ngaheot. Di mana beunghar liren sangsara, di mana sangsara liren beunghar. Sementara bapak boga kakawasaan, kur kawasa bapak jadi hansip, entong kami nabina ileul-ileulan. Sementara teh. Sementara jeneng aing ieu panggagahna sementara ngadaguan pensiun atawa dipecat. Geuli sementara ngadaguan ini nyamperkeun. Sementara gagah sementara ngadaguan rempo, pinter sementara ngadaguan pikun, hirup sementara ngadaguan dititah balik ke akhirat. Ku sabab sakitu disebut we ku agama Islam yen ieu alam dunya teh tempat ujian. Saha nu ngujina? Nu bogana Allah Subhanahu wa taala. Ieu dunya teh tempat ujian. Mung diuji abdi mah pagojali, ari mung diuji mah gerangan lah iraha dek maot. Ari sakola hayang ngadi ujian mung jelema naon nya kira-kira? Mah dek sakola geuning ujang eureun ayeuna mah, da dek ujian eureun ari ujian mah isuk mun geus dek sakola deui. Nah kunaon ari hirup hayang ari diuji ku Allah mung satiap jelema nu butuh ku hirup kudu siap diuji. Da dunya tempat ujian. Sanu ngujina nu bogana. Naon bae atuh ujian ti Allah teh teu lobangan dua rupa. Hiji aya ujian anu hasanat. Nu kadua aya ujian anu sayyiat. Bawaeun pangantennya. Naon ujian nu hasanat teh anu araramis, anu ngarareunah. Kabungah ujian teh hasanat pangeunah. Nu kadua aya ujian anu sayyiat, nu pararait kasusah eta teh ujian. Tadi dunya mah teu bisa lepas, lamun teu susah bunga, lamun teu bunga susah. Ieu teh disebutna ujian. Anu bunga disebut hasanat, anu susah disebut sayyiat. Ku sabab eta cek Allah maraneh kabeh geura takwa. Ngarah naon? Ngarah tahan uji, ngarah tahan bantingan. Dengan jelema nu tahan uji nu bakal menang untung dunia akhirat. Nu tahan bantingan. Dina hade dina goreng sami we. Nu bakal untung di dunia jeung di akhirat teh jelema nu tahan uji, nu tahan bantingan. Laleletikan di alam dunia we Elias Pikal pan eta teh jago tahan bantingan. 12 ronde di dagor teh pan teu labuh, juara dunia bari 150 juta tahan bantingan. Beda jeung koboy putra ibu anak simkuring keur diajar kokoboyan budak calana nyepet ka handap blue jean gininya dina pingpingna bareuh pan kitu budak ayeuna masalanana teh awewe lalaki dina pingping bareuh gitu. Pun anak di SD terus nurutan kolot nyelapkeun peso dina cangkengna cenah keurang ujang keur nyingsinan tukang mie cenah kitu. Nya koboy amatir pun anak atuh jowe hansip digoengkeun we ceurina gerewek nangis eta mah ujang teu payu kana baso. Dan nu bakal untung mah dina hade dina goreng manusia nu tahan bantingan, tahan uji. Diuji ku Allah kuno hasanat lulus, diuji kuno sayyiat lulus, diuji kuno amis lulus, diuji kuno pahit lulus. Eta kanya Allah dunya jeung akhirat.
Jadi sina takwa teh jawaban nu kadua mah ngarah tahan uji sabab teu aya jelema nu leupas tina ujian di alam dunia. Sedengkeun rata-rata jelema teh ari diuji ku nu pait mah sok lulus, ngantara lulus teh lamun diuji ku amis. Diuji ku nu amis biasana misalna dagangna maju atawa pangkat ngagedean budeg-deg geuning awak teh nya ngabeukahan, bukah malah gado jadi 3 tingkat. Sorana jadi badak gorogog sing geuring aya rerencangan kadeuleu dina TV. Peot teh keur jadi mahasiswa mah ayeuna jadi bekah. Budeg-deg ari isuk pensiun keos meot. Nah kunaon kitu beusi ka balon katojos jarum. Eta teh teu tahan uji dina hasanat dina amis. Keur sangsara mah biasa wau jeung hansip jeung satpam jeung tukang beca. Gede we mangisan pan teu pati hayang sasalaman eta teh teu lulus ujian dina hasanat. Tanu takwa mah diuji ku nu hasanat, lulus, diuji ku nu sajiat, lulus, datang pait, lulus, datang amis, lulus. Pung we nu takwa teh ku Allah diapungkeun ka luhur diuji teh ya Ibu. Naon diapungkeun ka luhur teh? Diogo, dianteur segala rupa kahayangna. Mun pagawe negeri naik pangkat tepi ka saminggu 4 kali. Misalnya da eueuhnya nu saminggu 4 kali teuing mah pung diapungkeun naik pangkat ka luhur. Dagang lancar, tani jadi, awak cager kabeh, anak jeung bojo, anak pamajikan tarangat kabeh. Lain wungkul taat lahir tapi batin ge taat, salat babarengan, salaki jeung pamajikan jeung anak jeung incu jeung minantu. Inung bapak ngadoakeun mitoha ngarojong, tatangga ngahormat kabeh, pamarentah teu curiga. Kapan eta teh ngeunah kabeh ngaranna diapungkeun ka luhur ujian anu hasanat. Tanu takwa mah tara takabur. Ieu aing uyah kidul nulak cangkeng dina takhta, aing sia di dieu numpang beungharna tara nu takwa mah. Nah kunaon pabajari nu takwa mun diapungkeun ka luhur tara takabur? Ngarti manusia takwa mah yen ieu kabungah, yen ieu kaagungan teh moal lila tapi samentara sabab alam dunya teu abadi. Samentara. Ku sabab kitu di mana diapungkeun ka luhur teh tinimbang takabur mah nu takwa mah kalah kasingkil dek ngajaga anak pamajikan bisi takabur. Saminggu sakali mah dikumpulkeun di bumi. Ka pamajikan teh diamanatkeun ku bapak teh jelema nu takwa mah bereskeun kursi, amparkeun sama, salukan barudak kabeh, nu geus timah tangga ge minantu oge dibawa ngariung, panggil ku ibu, kadari barudak kumpul, bapak dek sasahuran. Dek gede, dek leutik, dek pangkat, dek tukang beca, dek tukang tani, dek tukang buburuh ngaduk. Tetap bapak sebagai kepala di dalam rumah tangga, pamimpin. Panggil cek ibu teh, bapak dek sasahuran dari budak kabeh. Anak jol teh putra ibu nu istri keur kumincir teh pan biasa barudak mah baju ngamai ka handap, buuk di talian, diperengkel-perengkel. Ditegor ku ibuna teh ulah kitu nyai, ditiung sing sopan, bapak dek sasahuran. Kapan maneh teh dek mayunan bapak sing sopan nyai pabeureun batur ngahina ka bapak urang. Sing anak mah atuh bet balak ngahina jeung batur. Jol putra ibu nu lalaki sila tutug. Payunan bapak bari baju teh dikancingkeun teu make kaos. Iga we ranteng siga gampang takoleun. Ditegor ku ibu, ujang-ujang kancingkeun baju, make kopiah di samping bapak dek sasahuran. Kitu nu takwa mah naon teh ngajaga anak bisi takabur. Ngariung kakara bapak sasahuran, ceuk bapak teh barudak. Indungna waspada. Urang keur diuji ku Allah, diapungkeun ka luhur ujian anu hasanat. Batur mah usum gering, urang mah cager kabeh. Anak batur mah boro-boro salat, sahadat gesan bisa, anak urang mah darek salat. Ieu ujian ti Allah. Batur mah hese, dahar oge urang mah dagangna lancar. Sawah batur mah dihakan beurit, nu urang mah tani kalah kajadi. Anak batur mah ujian teu lulus, anak urang mah lulus. Nu lulus anak urang mah meunang gawe, nu teu meunang gawe geus bisa ngalah rezeki. Dagang-dagang leutik wae mah indungna, waspada barudak waspada. Kitu ceuk bapak teh. Ieu ujian ti Allah sia. Sing lulus bisi kaburu dibebeutkeun ku Allah ka anak. Kakara ibu jadi moderator ibu teh kumaha ceuk ibu teh? Kudu kumaha tuh bapana ari geus kieu. Hayu urang gunakeun ieu kanikmatan ti Allah sing cocok jeung kahayang Allah syukur ngaranna. Urang syukuran ku lahir jeung ku batin.
sabaraha hiji bapana nyieun tumpengna cek ibu teh da manukan ari syukuran teh nyieun tumpeng kumaha cek bapak lain nyieun tumpeng urang gunakeun ieu kanikmatan sing cocok jeung kahayang Allah eta teh syukur ngaranna ku lahir jeung ku batin nya bapana da teh nyaho kudu kumaha atuh syukuran ku lahir teh kakara bapana ros ka ibu aya keneh indungna beas keur dahar urang barudak samingweun mah saminggu nu ditanya teh lain 7 turunan da jelema ayeuna mah aya keneh rezeki 8 turunan mah lain saminggu aya keneh beas saminggueun deui mah keur dalahar barudak kumaha cek ibu teh diwaler teh sabulaneun ge aya bapana alhamdulillah cek bapak teh kira-kira cukup keur dalahar budak saya mah 5an wae maka subuhan bapana insyaallah alhamdulillah kakara bapana ros deui ka ibu indungna pangnempokeun lomari aya sabaraha hiji sarung nu bapa aya 3 bapana subhanallah 3 siki sumuhun deudeuk teuing muga-muga Allah ulah benu ka urang bungkus hiji nu geulis ka anak bungkus ku koran sing sae kamanakeun bapa tatangga urang tuh kolot pensiunan atau aki-aki di kampung tukang macul kamari bareng jumaah jeung bapa deuduh teuing sarungna mani geus kucel bari geus ditambal eta anakna beuteung baroga pikir nempo bapa siga kitu sieun benu Allah isin ku Allah era ku jelema bungkus indungna hiji anterkeun nyai sangakeun ka aki sing alus yang ngomongna ka kolot ditatar anak teh cek maneh teh aki hatur lumayan di jurung kupun biang kupun bapak ngahaturkeun ieu sarung nuhun ka anggo jumaah dari nu sae mah teu aya da mal ngajawab jelema teu boga dikitukeun iwati tungkul bari nyaklak si mata deudeuk teuing nu geulis muga-muga ageng darajat paling ge kitu dididik putra ibu teh bahasana ge lain dumeh mere taki sugan kapake ki nah kitu punten imah emut pribadosnya da anak kiai pribados teh bejana mah tibu budak keneh ti umur 5 tahun kantos kupun biang di jurung kasep pangnyokotkeun sisir kerep tuh di tatangga cente mangga ka dieu urang papatane laku emak saseuranana manawi parantos teu dianggo bade namut heula pameres kerep sakedap kitu cek pribados kapan nu urang mah sisir kerepna ge nya ngan cucung sia sing pengenaheun batur ngomongna kitu ngadidik anak sira bager teh pan urang mah lain mun tatangga nginjem teh bade namut pacul sakedap ibu manganya tapi ulah lali engke ka dieu keun deui nya sarua cing ngarekeun garong teh mah sanes kitu kakara bapana ros deui ka ibu ari mukena nu ibu aya sabaraha hiji ceuk ibu teh aya 2 bapana alhamdulillah bu bungkus hiji bikeun ka tatangga watir bisi Allah kaburu benu ka urang bisi dibebeutkeun tidak bunga kana susah basa keur taraweh kamari ketempo aya jelema nu make mukena geus jantur bari geus kotor bikeun bungkus bikeun sing sae ngomongna kakara naros ka putra nyai ari sapatu nu maneh aya sabaraha hiji aya 2 bapak bikeun nu geulis hiji ka babaturan neng kamari basa nganyang ka dieu ketempo ku bapa sapatuna teh geus soeh bisi Allah kaburu benu kitu nu takwa parantos ibu kitu teh acan teu pati ngajawab daerah barenya parantos kitu teh acan sajan aya nu nyebut parantos ulah dituduh muga-muga we Allah ngahampura kana bohongna nya muga-muga tah tos ngariung kertas barang bere kitu teh kakara gorowok we kadang adan di masjid siang teh lohor kakara bapa sasauran deui ka putra jeung ka garwa kumaha ceuk bapa ulah harobah budak entong salat di masjid urang di imah we ayeuna mah berjamaah mengbeungkeun kumpul sararea ngarah imah urang jadi saksi di akhirat teu pake sujud ka Allah jika diteugeura warudu leos ngariab putra ibu nu pameget jeung nu istri kakara bapak ka ibu mere isyarat tuturkeun tu anak maneh nu awewe contohan wuduna bisi salah kakara kanu lalaki yap kadejang jeung bapak urang contohan wuduna naon tah memperkecil tanggung jawab ibu jeung bapa dina poe kiamat ibu pernah berjasa nuduhkeun wudu ka anak kitu beres abdas kakara ngabeng-breng ibu di tengah putra istri dikencaeun ibu nu lalaki dikateuhun ibu teh hitung-hitung komandan upacara bapak inspektur upacarana
kakara saralat sunat qobla duhur beres ning hareup ka kiblat kabeh bapak mayun ka kiblat ceuk bapak teh bari mayun ka kiblat geus beres salat sunat barudak parantos kakara bari ngareret ka tukang ka pamajikan marentah pek bu atuh gerak komat cobi ajaran ke ku ibu dititah komat ku salaki kumaha rasaan asa nu sorangan bumi langit teh pek bu gerak komat henteu ujug-ujug komat ti salah bari nangtung ibu teh naon boga tanggung jawab anak dikenca dikatuhu segala tindakan kudu ngandung unsur edukatif ngadidik anak kumaha ngareret heula ka anak nu awewe dikenca nyai geuning saur bapak kudu ku ibu komat mangga jawab anak lagi iwati ngeluk bari nyaklak ci mata kakara ngareret kana lalaki ujang saur bapak kudu ku ibu geuning komat teh mangga ibu kakara ngadeg ibu qad qomatis shalah ceuk ibu teh qad qomatis shalah raoskeun tama ku bapak ngadangu suara istri garwa bapak qomat ngajak salat ajaran ku bapak lemes hate teh kakaraju ngadeg bapak Allahu akbar asarapet jeung Gusti Allah teh ruku sujud tahiyat salam kakara wiridan ala kadarna deregdeg bapak ngadua diaminan ku anak bojo ceuk bapak teh Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama amin ceuk ibu teh jeung ceuk putra nun Gusti anak bojo abdi teh muga-muga sing jadi buah mata hate jisim abdi mun abdi susah nempo maranehanana sing jadi bunga abdi lapar nempo anak bojo tapi gak jadi seubeuh hayang sasarengan teh lain unggul di dunia tapi hayang sareng ngadeheus ka payunan kaagungan Gusti ngalangkungan hisab jeung mizan bari dipayungan ku ridho jeung pangampura Gusti ceuk bapak teh dina hate amin ceuk ibu jeung ceuk anak kakara henteu ngalieu ka tukang bapak teh parentah deui ulah robah barudak diuk tetep dina tempatna sing siga tahiyat awal aya naon deui bapana ceuk ibu teh tadi urang tas syukuran ku lahir hayu urang syukuran ku batin tadi tas barang bere ala kadarna hayu urang sujud syukur indungna ka Allah saur ibu da teu bisa nu matak diajak ge tuturkeun kami dicontohan neme bapak niat nawaitu an asjuda syukron lillahi ta'ala Allahu akbar cek bapak teh saur ibu teh da teu bisa pogojali ku bahasa Arab mah ku bahasa Sunda da lain salat jeung lain berjamaah babarengan teh bapak nyontohan sejak kaula sujud syukur kana pirang-pirang nikmat tinu maha suci Allahu akbar bari diuk teh kedepruk sujud bapak tuturkeun ku anak bojo kumaha cek bapak geleger tina lamai bapak keluar tanda syukur sing tarik ngarah dituturkeun ku anak jeung bojo bari sujud pluk Rabbi cek bapak teh auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadikas salihin anak jeung bojo nuturkeun kakara cengkat assalamualaikum sujud syukur karana da teu tiasa pagonsali maca kitu mah eta mah tina Quran tasbih sejak kaula sujud syukur Allahu akbar kedepruk subhana man an'amani saur bapak teh ngarah bojo nuturkeun jeung anak subhana man an'amani bihadhihi ni'mati jazihi bighairi haulin wala quwwatin minni cengkat assalamualaikum maksudna teh sagala kanikmatan nu katampi ku jisim abdi ya Rabbana lain jasa abdi lain lantaran abdi pinter sanes lantaran abdi gede modal tapi sadayana oge anugerah Gusti teu bisa pagojali tasbih nu bieu mah tasbih nu ibu apal sejak kaula sujud syukur Allahu akbar kedepruk subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar cengkat assalamualaikum panjang teuing tasbih nu bieu mah sakecap teh jadi subhanallah cengkat assalamualaikum da teu bisa nyebut subhanallah ge sakecap Allah cengkat assalamualaikum nu mawi teu tiasa nyebut Allah ge modal teu bisa kitu asa kapina-pina teuing Islam di budak teu bisa nyebut Allah aja Tuhan we salilana maknya Tuhan maknya digituan sujud syukur kakara bapak ta sujud syukur mayun ka kiblat ngagilir balik kanan itu kiblatna ibu jeung putra nying hareup ka kiblat bapak mayun ka kiblat kakara beres sujud syukur bapak malik selek
ngabeng-breng, ibu di tengah, putra ibu nu istri di kiwa, putra ibu nu pameget di tengen ibu di katuhu. Bapak Malik kakara ku bapak dikontrol, mun tentara mah pemeriksaan pasukan teh dikontrol ku bapak, kunaon ku soca dibarengan ku soca manah rep ti kenca tina beungeut anak nu awewe tetep sieup bari geget pinuh ku kanyaah bari pinuh ku rasa tanggung jawab tetep kana wajah putrina. Kumaha ceuk bapak? Alhamdulillah nu geulis anak bapak geus bisa salat babarengan jeung bapak. Mapai panon teh rep kolot tapi kana pelebah rarai ibuna. Kakara teruskeun teh kakak tuhu dek kontrol beungeut anak nu lalaki. Syukur alhamdulillah nu kasep anak bapak bisa babarengan salat. Bapak teu ridho lamun maneh paeh teu mawa iman jeung Islam. Balikeun deui beungeut ret kana wajah ibuna. Neuteuf sieup bari geget. Naon mere isyarat. Pek inungna ku kami dipolongokeun pantoh hate bisi rek menta hampura. Kumaha tah? Ibu rek menta hampura ka bapak. Tapi henteu ujug-ujug kedepruk ngadidik anak deui. Ngareret ka anak nu awewe dikenca. Nyai salik sakedap nu geulisnya, ibu dek ngadeuheus ka bapak. Bahasa nu moderat, nu balagoh ceuk bahasa Islam mah, bahasa diplomat. Henteu kieu, cici nyai sagedeung aing dek sasalaman ka bapak sia, lain kitu. Bahasa nu istimewa. Nyai salik sakedap emak dek ngadeuheus ka bapak, bakal ngeluk anak lagi mau ngomong. Kakara kanu lalaki pamit. Ujang, emak dek ngadeuheus ka bapak sakedap, mangga. Kakara ka bapak. Bapana saur ibu teh kumaha ku bapak pintu mana dibukakeun bari saur bapak teh ya atuh ka dieu indungna waduh mangga cobian we dihiapkeun ku salaki lain hiap dek lalajo bioskop dek silih hampura ceuk ibu teh bapana kumaha diwaler ku bapak ya ka dieu kadepruk nyeuh kana lahunan caroge tadi dia tah nyeuh lain sujud ibu pek diajar kadepruk nyeuh dina lahunan salaki bari nyaslakeun si mata da teu kudu dionang si panonna ge bakal bijil kumaha maneh nyaslak ajaran ku bapak sakecelak si mata pamajikan ngabaseuhan lahunan salaki leuwih seukeut ti dimang keris nu nojos kana jantung sakecelak nanti cobian ku bapak bari di dieu nyeuh galeger ibu sasauran menta hampura kumaha ceuk ibu teh hampura bapana tikawit rumah tangga tepi ka poe ieu abdi can bisa nyieun kahadean bobolokot pinuh ku dosa. Lamun anjeun tengah hampura meureun rugi 2 kali urang teh di dunya beungharnyaan henteu pinternyaan henteu gagahnyaan henteu dahar oge sakadar ladang ngajual kesang atuh mun alam dunya rugi akhirat sing meunang sedengkeun akhirat moal dibikeun ku Gusti Allah lamun anjeunna teu ridho padahal Allah moal mikaridho ka urang lamun urang teu silih hampura jeung papada manusia ari manusia nu pangdeukeut teh salaki teh anjeun hampura bapana abdi teu bisa ngabungahkeun ceuk ibu teh kadangu taku putra da kudu leweh anakna ge kabeh ibu nuju nyeuh karawat mastaka garwana dicepeng ku carogena pok sasauran bapak dina mun-munan nu jadi garwa kumaha ceuk bapak dedet teuing hidungna boro-boro dipenta teu dipenta ge kewajiban bapak mere hampura bebas lahir batin dibebaskeun malah boro-boro dipenta teu dipenta ge bebas balik tak kami ulah didakwa ku maneh jaga dina poe kiamah cek bapak teh kami teh boro-boro kiai santri ge henteu ukur jelema muslim bari petot bodoh siga kieu mihukum anjeun teh karek bisa maraban we jeung makean can bisa mamatahan sahadat acan pasti inungna anjeun teh bakal ngadakwa ka kami dina poe kiamah hampura ti ayeuna mah geuwat bawa barudak ka masjid ngaji bisi kami berat di akhirat air mata akan berserikat membasahi pangkuan ibunda tercinta entong urang datang we jelema buraong lalajo nempok jelema siga kitu silih hampura indung jeung bapak da kudu ngilu ceurik malaikat ge turun ngahormat jelema kitu tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim min kulli amrin salam kakara ibu cengkat gek gedengeun bapak calik neuteuf sieup bari geget kana jadi anak siap nyai ka dieu ka anak nu cikal dek sasalaman ka indung henteu ujug-ujug gabrug lain sasalaman nurutan walana ku sabelah bari dibanting-banting tapi sing islami sakurang-kurangna sing sundawi sing siga urang dieu pamit heula anak nu cikal teh ka adi-adi nyai ujang beuceuk bade ngadeuheus ka emak saliknya sekedap mangga kakara ma yap ka dia geulis gabrug kana lahunan indung dirontok ku bapak jeung ku indungna
dedeh nu geulis bebas dihampura ku emak lahir batin. Emak jeung bapak titip ulah dicilakakeun di akhirat. Teu ridho lamun paeh maneh teu mawa iman jeung Islam. Bebas ajak adi maneh ngaji nu geulis, kakara adi jeung lanceuk-lanceuk jeung adi, indung jeung bapak, bapak jeung anak babarengan sasalaman. Sabulan sakali we ibu ngadamal kalakuan kitu. Kinten-kinten nu disebut teu ecreg di alam dunya teh moal pati aya. Padahal mah kitu dacan. Bismillah ieu ayeuna. Nu mawi nu takwa mah lamun diapungkeun ka luhur teh tara takabur. Naon sabab? Kapan boga batu ganjel, naon batuna teh? Nu bieu teh syukur. Pung ka luhur teu takabur, diganjel ku syukur. Nu matak di mana meunang kanikmatan teh tara jadi mamala. Gejret we dibebeutkeun ka handap ku Allah, tina beunghar jadi miskin, tina pangkat jadi teu boga, tina cager jadi gering. Nu takwa mah tara aral, komo tepi kamaehan maneh mah. Tara aral-aral acan. Naon sabab? Boga ganjel batu nu kadua. Naon ganjelna? Sabar. Keur sabar-sabar dibandingkeun diuji ku Allah, dibandingkeun ka katuhu. Naon dibandingkeun ka katuhu teh? Dititah ibadah. Eta teh dibandingkeun ka katuhu. Dititah salat, titah puasa. Nu takwa mah tara kaleke dahara rese. Naon sabab? Boga ganjel nu katilu. Naon ganjelna? Ikhlas. Keur ikhlas-ikhlas ibadah dibandingkeun ka kenca. Naon dibanding ka kenca teh? Ti jongklok kana kadorakaan. Da jelema biasa lain nabi bisa jadi isuk nyieun doraka. Tanu takwa mah lamun ti jongklok kana doraka tara nyieun doraka kadua kalina. Tinggalin salat, tara tinggalin salat kadua kalina. Pernah lacur, tara lacur kadua kalina. Naon sabab? Boga ganjel nu kaopat. Naon ganjelna? Tobat. Kapanggih we ayeuna mah sina takwa teh sina boga batu ganjel opat. Apungkeun ka luhur teu takabur, diganjel ku syukur, gejretkeun ka handap teu aral, ditahan ku sabar, banting kanan titah ibadah teu ngarasula, tahan ku ikhlas, ditotog ka kenca nincak doraka, tara katutuluyan doraka kaburu diganjel ku tobat. Syukur, sabar, ikhlas, tobat. Kakara lamun geus kitu dijamin ku Allah. Kumaha ceuk Allah? Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Nu takwa di dunya mah bisa jadi susah, nu teu takwa ge bisa jadi susah. Tapi nu takwa mah entong ngabarung sinang lamun susah. Naon sabab? Hari ta keneh Allah malongokeun pantokeun lumpat tina susah kana bunga. Hiji ta jaminan ti Allah. Nu kadua, lamun di alam dunya nu teu takwa teu mahidahareun, nu takwa ge teu mahidahareun. Nu takwa mah tong ngadaharan barang haram. Hari ta keneh Allah nyadiakeun rezeki nu datangna di luar dugaan. Bapak keur tuang tapi takwa jeung uyah tong amet, engke ge datang rezeki di luar dugaan. Sanunya ho aya hayam kageleng ojek. Ibu muslami teguan saroge entong ajret-ajretan jeung neangan dukun segala rupa hayang si budak ngora, sing takwa we, engke ge datang rezeki di luar dugaan. Sanunya ho aya aki-aki kalangsu ge hayangeun. Nu terakhir nu katilu pangnasina takwa teh lantaran Allah ngadamel alam anu eueuh tungtungna akhirat ngaranna puncak kagungan akhirat disebut jannah, surga. Surga nu linuhung agung bari eueuh tungtungna teh ngahaja dicawiskeun keur eusianeun manusia nu takwa. Uiddat lil muttaqin. Melulu bagi orang yang takwa. Kaum muslimin anu mulya, dina uraian anu singkat sapertos tadi mugi-mugi aya manfaatna. Hayu dina nutup ieu pangajian urang sasarengan ngadua jeung simkuring ka nu Maha Suci. Eusina urang mangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Keur urang jeung keur indung bapa urang bisi lantaran bodona anjeunna teu kungsi boga jasa nitah salat ka urang. Dari iman mah iman, Islam mah Islam. Tapi lantaran kabodohanna bisi teu kungsi nitah salat, deudeuh teuing di akhirat bisi meunang dakwa anu ageng. Ieu urang pangmentakeun hampura. Tuturkeun simkuring sing ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumit biyadihil khair
wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ashhadu anna allaha ala kulli syai'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli syai'in alima. Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.